Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah daras nu kasep parantos rawuh di payoneun urang sadayana. Kukituna urang sing sami ngadoa ku aki didoakeun nu ngarang masker ayeuna sing salarehat. Amin amin amin. Anu teu make masker mah teh tanggung jawab. Daras. Ayeuna mah apanan jamanna teh jaman eta jaman COVID. Jaman naon? Jaman COVID kapal api. COVID 18. Alah Gusti lagu. Heuh meni loba-loba teuing atuh jaman 18 wae. Aya ieu ti petugas prokes aya. Aya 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 aya. Ti satgas aya. Aya satgas. Alhamdulillah aturanna. Salam silaturahmi nanti aki sabara kanca mugi asa rehat sadayana ieu. Daras. Kumaha? Ciki. Hampura lain. Eta sanajan Bapak Hajat. Ari aki teh tadi teh dibayar belekuk nanti. Apanan aki teh sabelekuk 500.000. Tadi mah kieu ceuk Bapak Hajat teh. Kumaha cenah? Asar ningali aki ngabelekuk. Sambil aki nepungkeun diri ka Bapak Hajat. Diri ngajarkeun aki teu hadir. Urang itung-itung magehan cangkeng rayeun isuk teh ieu lah. Cici. Aduh, sok sieun kasabet motor. Moal. Dihalangan. Belakukeun deui sakali geura Bapak jadinya. Ibu hormatkan sim kuring yang nepangkan istri aki ya. Ini
Ya istilah urang teh apa nan mimpi kudu amit ngaran kudu menta sok dirinya silain silain perkenalan urang dirinya jeung galana keur sisi jalan ieu mah geus sieun aya ieu teh kaya wayang dina nama ieu ngalapri ieu ieu kawin 17an teh tah ieu kawin 17an ini bakwalaya angeus teh teh mobil jeung motor masuk kadinya mari memperkenalkan diri heeh sok kadinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan lihat apa yang
Bapak Ahli Waris. Alhamdulillah para lagun di dia mati kolot tapi kan kabudang. Alhamdulillah berehan di dia wanya menisakia dari hedena salah raya mana di dia mah alhamdulillah ku aki di doakan di dia mudah-mudahan anu parantos maparin rizkina ku aki di doakan mudah-mudahan sing asyuk tasa warga anu acan anu temasihan oke ku aki di doakan mudah-mudahan hutang tasing lalunas menyebut amin pak tarik napa gede na aja deh tetepan amin alah Gusti Agung ini tinggali ia budak melongwai si kujang diharap si kujang tah melongwai kujang kasep didoakan kehidup gus gede ku aki didoakan si jadi lengsernya alah Gusti Agung lompat kena ini kudak-kudak kulak kapalan sabar kurang pak kaulah dulu lagu etagrak lagu Waksit Siliwangi kira suara mama ate kira ima asli kira tadi mama ate eleh kusi lagi kusana lah uluh itu kira kira kusti madu harap 12.500 sok nah tadi ngerti kemahagun pokoknya kan lagi sok tadi ya alah kusti madu singkat kipat lagi tadi itu hujung ada tak ibu saya kagusur tol pemajikan hati tegas. Kia kia kapan? Gusti Agung, kalau ini, ayuhlah, kurang pak kaulan hendak kira sering kenek dua ring kenek mah, kau wangsit Siliwangi kadinya, sok kira kuda-kuda sering kadinya, trung kadinya naya kah, kurang lagu ngadu wangsit Siliwangi, ahli waris ayuh orang saya sarangana, hari kenek